Oh, hoyak ke cadangan dengan sangu kira-kira jangan naon ya itu. Neangan urap kok kaditu tuh, neangan daun sampe, na juru balong sok loba daun sampe lah. Rek ngurab. Damni asa heubeul geuningan teu kana urab euy. Motor modal hayo. Yuk, cium karanya bae aku mah sih teu asup. Makan naon nya udah euy. Kira-kira mau. Oh, ini. Kalau bakal ya, udah pasti saya pikir ya. Ari pasar ini cenah euy. Nah, cenah ieu motor. Ini lah. Gerang bonceng inung kamarium awak gede, orang gede kalau ki berateun ieu motor ieu. Peso ala peso geuningan pesona. Makenan atuh peso. Lah, ting mah diradut we. Awak gede ieu mah berateun ku dosa ieu mah ieu. Segala mereka modal apa motor kenan ya ngebonceng ini mah ya. Panas nih kieu mending ngabelentrang geuningan aja. Hirup. Si Soleh gara itu hayu bang ngutus wetan motor. Kamu motor. Apa hirup-hirup? Ribay. Bener deh leh, paeh mak, motor teh hirup-hirupnya, wah paeh yo, bawa pedah tes mau emak kamari, bat, kamari mau emak berateun, pat modal motor tuluy kan, sing sabar we nya. Sabar pukul tebegong mana kena. Indung gede, mana gedenya mana ripuh. Mau mana jadi indung ge. Masa ngetik mah. Sing sabar we nya. Mati. Ka mana di, Mak? Mas monas kieu, geura. Ka mana di? Rek ka ditu, rek ka Arab, rek umroh. Bila kumaha rek ka Arab bapakan jembatan kitu. Apal ieu mah mau ya rek mau dengan ngalah dengan kejo jeung sia. Rek ngurab. Dutu juru balong. Panas kieu geura. Aku mah mau nukinya mah rek nangan urabeun. Sok sing hirup motorna. Meni loba euy daun sampu. Ieu mah aya sakalian jeung urab. Ngeunah ieu mah diurab jeung daun sampu. Urab daun sampu moal aya pokona mah ngeunah. Turun ada geuning jangkung ya. Soket dari teh kabeuteuh soket ini. Ini melalui ieu daun sampome alus. Ieu mah pokona mah ngeunah ieu diurap nu kieu ngeunah pisan. Nan anggar besok kana tensi mentak puyeng nu kieu teh tapi da ari beuki mah hese. Cik desi Soleh ge beuki nu kieu mah komo cenah mah cenah sok hayang diurab. Gini menang sakieu geus cukup sakieu gena dengan nangan duaan. Cing rek diurab geura ka ditu rek bukan be aya kalapa sakamari. Luwet ngala tukangan ieu mah. Beli lauk kerama. Beli lauk. Beuh kadikeun duitna. Dan nu kieu ayana. Udah bare daun-daunan bae, ulah disodorkeun jeung embe. Emang urang embe? Kalau juga para embe mangkana lelela urang nu paraban. Sakieu ayana keun we dan nu kieu ge dahareun ngeunah. Kapan maneh beuki? Men nu kieu ge da ngeunah. Pos embe di paraban daunan bae. Ini hayang bijeng laukeun, bae itu nguntung maneh embe. Lah hayang lauk kerama. Ya. Yang lauk. Ini panas kieu Gusti Allah. Ini panas.
Nah haredang kieu geningan Gusti. Cik di cenah heula di dia ah. Kamu nih cenah kamu nih masa aya bobogohan di dia ya apa? Tapi geningan eueuh. Piraku ada di anu nyokot mah. Masa kamari di dia ya aya kalapa ya. Ancak-ancak janguram. Piraku ada dijual sama ku si Soleh. Iya kumaha cenah. Ya kami teh bisa naik, aneh kita budak bae atuh euy. Leh, naon di mak? Pangalakeun kelapa jung. Malek ngurap. Awak gede kitu tanggal kelapa. Mau awak ke berat. Piraku atuh Soleh mati tah naik kelapa mah. Piraku, kumaha mana isukan lamun mitoha, ku mitoha tanggal kelapa pamajikan mana kereuneuh. Hayang kadong-dong ngarek kumaha. Kali di aju lo bagantar ieu. Abong buka budak tembung tetekan-tetekan acan. Cik sia teh mikir kira geus campur. Atuh da kumaha di mah urang teu bisa tetekan. Oh ada sia mah begugna madang hungkul. Awak mending geus buleud jiga bae jiga pentil buta ge. Hayo bae madang. Mage sarua eta gede awak. Kamari motor pake ngaboncang mage tuluy. Modal ieu. Tuh bae tempo. Eueuh pagaweana sia teu bisa ke arah pagaweana acan. Si Soleh udah aku kudu kami dari mana kalapa bahan motor tanggal kalapa awak segede kieu di tanggal kalapa oh sugan teu hidang buka anak semoga ngalak kalapa acan neueuh paedah na hirup maneh jang si hayu bae kulutus bae jam tadi abong asana hayu bae juga mar bolong terus motor tiba-tiba hirup-hirup deui. Ah. Meneh deui kitu kelapana. Tu geuningan aya loba. Kita sendiri kan sugan anu kolotna. Maya dia mah pendek geuningan. Ini jangkung leh. Ya, saya turun ya. Suruh digerawan asih leh. Ya. Paling gedengan orang mun. Ya. Saya turun ya. Ye. Si mah bisaan euy. Alah, selaya. Dipakebluk kitu ngalak kalapa. Hah, urang rek minta daugan ah. Alah. Si mah bisaan ngalak kalapa. Dipakebluk kitu. Allah. Ari sugan teh daokan murag mah. Alik manelongan mana teh solah. Murag kan yang serikeun. Aduh.